atuh kumanya mau jadi artis sigana kurang bakal benghar terus bisa balanja ka ditu ka dieu terus bisa ka mall segala rupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus di mana neng ngembe uyu ya kieu? Terus hayang jadi artis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh Wiwin, ada kata? Tadi kata siapa mutasina ya? Oh aya di lebes dong pilarian nya. Aya naon? Biasa we urang ulin yuk. Ka mana? Ka mana we? Yuk. Yalah ah lebih jauh ke si Momski. GPL. Siap. Ya Tasya sareng Wiwin aya naon? Biasa we to urang ulin. Heeh, tong membuka sekitar zaman ayeuna mah hang naon teh? Hangout meureun. Tah heueuh eta. Ngomong yosna ada. Guys, saat diulang hayang jadi artis bisa malnya. Maneh mah yang bilang banget sudah tutup oke. Mau jadi artis oba tuh gawe. Oh my god, banyak banget ciga saudara aku disebut ciga tutur. Emang eta mah fakta coy. Tos tekanin parasnya untuk Wiwin kan jadi pusing kumaha nama cuma pikir-pikir aja kumaha carana si Tasya jadi artis. Kumaha mun kieu? Tasya dibullying terus divideoin terus di kana YouTube-keun anu viral. Hah? Tasya dibuliin. Apa sih Tasya jadi vlogger gitu? Oh bener Tasya, jalannya emang nge-vlog. Zaman mah bisa ngomong bahasa zaman ayeuna ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini salam saha? Kami dari Ome TV. Kami dari Bubiwan. Oh itu wartawan atau dari Asup TV? Iya betul. Apakah Tasyanya ada? Oh ada di dalam seorang ngelatunya. Apakah benar ini dengan Tasya? Gimana rasanya menjadi artis? Satu-satu. Gimana rasanya menjadi artis? Senang. Apakah Anda bangga menjadi artis? Tentu. Kenapa bisa memilih jadi artis? Kan gajinya gede. Win. Tadi gerak. Naon Tasya? Tadi ya weh. Win tau kemana? Ingat tadi teh awal disamper gen. Kemananya? Wih, ayeuna mah maneh geus jadi artisnya. Eta ge berkat saran mana jeung si Toto, orang jadi bisa beneran jadi artis. Win tadi kita tempo. Naon euy? Aya nu ngundang urang jadi ieu pemain film. Heueuh, gajina sabaraha Tasya? Lah ieu teh 1 miliar. Samiliar. Si Neng can hudang geus burit. Aduh, naon atuh mah, batu teh keur ngimpi jadi artis.